bade naon ka dieu? Masih emut ke tempat ieu. Neng pasti setia ngentosan di dieu. Kamari henteu naon. Tong hariwang ka Neng, da urang teh tos teu aya di kakaitan. Mengukur ngaros Neng. Kumargi teh hawatos. Neng percaya teh jodoh sareng pati menang tos kena iwal Gusti. Nuhun. Terus Neng kunaon nepi ka ayeuna lelengohan bae. Neng pas terang semingguan di abade nikah. Uleman tiyun pas katampi, hatur nuhun. Sampura Neng. Kedah ngarumasa salah Neng ikhlas. Ka Neng Yuyun. Dina henteu ikhlasna oge. Dama panjang ka peurih Sanajan urang teh sae jodona, ulah rek tepat kali bagarayaan deui. Tos enggal euy. Kunaon nyindorkeun panangan Neng? Wilujeng ngawangun rumah tanggi mugi sim janten kulawargi anu sakinah mawadah warohmah. Permohon Neng. Ingatkan tah lainna. Ninggalin oge asa kumaha. Rati, ari mana nanaan? Cemae. Yeuh, deulekeun anak urang jauh jeung si Melati mah jauh. Ih, sudi anak aing dibanding-bandingkeun ka budak teh sopan kos kitu. Pirat, kos nu gaduh rupa geulis wae nyaris kos kitu. Geus dah. Karena yang baik, indung jeung anak teh sarwana teu banaleg. Cemae dengekeun. Kamari anak maneh teh ngagoda deui ka bogoh anak urang. Dan apa naha ari kagoda ka bogohna berarti anak aing galis. Asa pang aingna teuing. Geus ka ditu. Bogoh aing lewat. Geus mikir. Bayam ya.
Kernaon, ngalamun deui. Henteu ah. Kunaon geuningan, ayeuna mah katingali cerah raraina. Nuhun Anco. Sabar ngapelingkeun wae ka Neng. Bios, rasa kitu tiasana. Modalkeun Neng supados Neng tiasa narima. Dikapungkur oge Neng teh rumaos ka diri Neng ah. Hateuna teu ngabuka hati. Neng tos nasekin ka emak ah. Kitunya Teh Malati. Hih, pantasnya Anco dongkap teh sawah teh sok kasontonan wae. Neng Ririn dangukeun heula. Teu perlu, pantasnya Teh Yuyun teh gemes pisan ka maneh. Da maneh teh kitu sok ngagoda we lalaki batur. Neng, ulah kasar kitu. Hih, naha malah ngabela ka si Malati. Karek ningali Neng kasar kieu. Tuh Malati, can oge nanaha geus diperet naon ku maneh ha? Ya Allah, Rin. Teteh mah teu aya nanaon ieu sareng Anco teh. Alah, maneh tong sok loba alesan. Awas. Ayo Anco pulang. Hesti, urang kesel pisan ka Teh Malati. Manya tadi urang ningali Anco duaan bajeng si Malati. Terus kumaneh dinaha si Malatina? Teu dinana hesti. Da Ancona ngahalangan be urang rek dilabrak teh. Maknya atuh Ririn eleh ku Anco. Nya da mun Ririn teu ngeleh sing diputuskeun ih. Rin. Naon sih spesialna Anco? Mun urang jadi maneh mah geus diputuskeun. Ih, maneh mah urang rek curhat malah dipanasan. Curhat we tah jeung jepitan kuku. Ih. Malati, maneh tos di mana? Anah, tos niis nah di sawah. Di sawah wae moal menang lalaki atuh Ti. Resep tuh dana. Ti, tadi urang pendak sareng Ajujun. Ajujun. Nah, maneh cerita ka urang. Jeh, maneh mah pugu tadi Ajujun nitip salam cenah ka maneh. Waalaikumsalam. Mantu naon eta nah? Iya, urang pas balanja jang dagang isukan karedokeun. Terus Ajujun teh nyarios naon deui? Henteu eta hungkul. Rada sontenan anter aneh kawa utuhnya. Rek naon? Anter wae. Nya tuh. Ayo. Iya masih jalan nu karompok masih Jujun. Atuh nya, pan eta nu dimaksud ku anak teh. Ih, maneh mah kitu, teu emak urang teu maneh. Tenang Ti, usaha heula. Kan si Jujun mah handapeun urang nah. Entos, yang pisah laki mah nu penting tanggung jawab. Maknya atuh awewe nu nyamperkeun lalaki. Geus kapalang rek anjot, ayo. Nah, era urangna Tong era-era rek panggil jodoh. geus geulis ka urangna. Ajujun. Jeh, aya tamu ningan. Sanes tamu dari A, calon ya, calon. Alah, si Teteh. Kawana wae teh. Tos lami teu pendak. Kumaha, Damang? Alhamdulillah Jun, pangestu. Ayo atuh karompok. Ulah di dieu deh. Manyang ngobrol deket kandang munding. Cekap A, jamu alami. Padu tos mendakeun Ajujun sareng si Melati. Anah ih, nanaonan ari maneh. Jeh, atuh teu cai-cai acan. Teu kudu dicaian, pasian hate we. Mangga dileueut A. Nuhun mah, atur nuhun. Si Neng nage nuju teu aya A. Ka mana kitu mah? Tadi teh nuju Ameng sareng si Ana. Geuning nepi ka kiwari can dongkap-dongkap. Oh, wios atuh mah teu nanaon. Kaleresan priogina oge ka emak.
aya naon kitu Jang? Iya mak, abdi gaduh kaniatan hoyong caket ka si Neng. Pami si Ujang teh di mana? Abdi putrana Mang Alek mak. Oh, Mang Aleh tukang raginang. Lain teh ari ka dieu teh ngabawa raginang. Mohon mak, kayak dibantukeun upami mana nya tujuan. Ih, nya tujuan naon heula ieu teh, cep kasep. Manya kedah dikedalkeun ka emak tuh. Mau ge terang. Ari emak mah kumaha cok budakna. Pami Neng Malatina dugi kaina ge masih nyari sanes mah. Masih. Oh, nya tuh hatur nuhun. Kumargi eta wae nu pentingna mah. Abdi bade pamit heula nya mah. Mun hoyong pendak sareng si Neng Malati mah ka sawah wae. Si Neng mah sok ngalamun di sawah. Sawah mah. Eta nu aya tanggal pelending hiji-hijina di kalem. Oh, mohon atuh mah kayak dipendakan ka sawah. Engke atuh lain dileut heula. Mohon mah yos ke gampil ka dieu deui. Mangga atuh. Enggak, assalamualaikum. Salam. Kumaha Lim? Geus disamper acan si Malatina. Paju belim, insya Allah lah orang setuju. Ya, doakeun bae urang can panggih jeung si Malatina mah. Si Melati mah budakna kalem Lim. Usan anjan manehna urut potongan urang oge. Insya Allah tara loba tingkah. Der atuh Lim paju sugan aya babaturana ka urang keun atuh hiji mah. Aruh manehno no ari mamatahan ka batur bisa, ari soranganna jomblo keneh. Kayak mun aya waktu kurang samper ka sawah. Tina naon lain cup, mun si Malati ka urang. Tina naon atuh Lim? Kubu si Ucup na kawin. Nya bener, tenan naon Lim, kalem we. Justru urang mah percaya ka maneh. Ku maneh mah mau nyeri nigapos ku urang baheula. Aing mah teu ngarti tuh da. Padahal mah asa bageran si Malati. Jeung si Yun mah Cup. Pinter gawe ongko. Si Nono sok ngadongeng. Geus no geus. Maneh satuju teu urang kasih Malati. Teuing ieu si Nono, resep teuing urusanan masalah batur. Tiba heula kitu bae hobina teh urusanan masalah batur. Mun teu dimimitian mah moal aya kawan ieu nya kaneh teh. Nya sih, berkat maneh urang bisa nepungan si Malati. Nya sih, berkat si Nono oge, urang bisa pede nyamper ka mana si Malati. Nuhun na. Terus mah cuang ngopi we. Geus kesukaan cuang nenen awewe. Bikin kabogohan si Nono. Setuju. Sok ngopi bae nu. Ketemu lagi, Neng. Tang loba omong, bocong kawen lon.
Woi, kena naon maneh? Dan naon nih? Kamari ya, karompok neng. Bade periogi naon asa